يهدي وما يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. وقال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Amma ba'du. Para asatid hormateun simkuring, Bapak Ibu para sepuh nu dipini sepuh kadayana hormateun simkuring, wabil khusus pemuda-pemudi penyelenggara kegiatan kajian Ahad anu ayeuna. Ibu-ibu, bapak-bapak, kita bahas tema dari anak-anak adalah bagaimana meningkatkan iman di masa pandemi. Saya pikir rugi kalau hanya meningkatkan iman. Tetapi yang harus disoroti sekarang itu bukan pandemi. Ya. Bagaimana menyikapi kehidupan yang demikian garang dan keras. Di dalam hadis Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Rasulullah SAW kantos ngadawuh, Inna asdaqal hadis kitabullah wa inna khairal huda huda Muhammadin wa inna syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Pangsae-saena jeung pangbener-benerna ketetapan dawuhan taya deui iwati dawuhan Gusti Allah yakni Al-Qur'an. Wa khairu huda Muhammadin. Pangsae-saena petunjuk taya sanes adalah huda Muhammadin, petunjuk Muhammad Rasulullah. Wa inna syarrul umuri muhdatsatuha. Perkara nu pangjahat-jahatna dina agama ayalah nu ngayak-ngayakkeun agama. Wa kullu muhdatsatin bid'ah. Setiap perkara nu anyar dina agama eta disebutna bid'ah. Wa kullu bid'ah dolalah. Setiap bid'ah adalah sesat. Wa kullu dolalatin finnar. Setiap sesat adalah api neraka. Bapak-bapak, ibu sadayana sami hadir. Jadi yang harus kita perhatikan adalah apa yang disebut dengan huda Muhammadin. Petunjuk Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa itu penting? Kagamar lamun orang hirup teu make hidayah. Keur zaman kieu suasana juga kieu rada lieur Pak, lamun teu menepeng kana hidayah ti Allah. Ti hidayah ti Kangjeng Rasul. Ada 5 urusan besar sekarang di Indonesia ini. Nu kahiji Pak, urusan politik di Indonesia sedang galau. Laras tuh Pak? Demokrat diacak-acak. Laras tuh Pak? Ya. Sampai sekarang masuk ke pengadilan. Siapa yang akan memenangkan pertarungan ini? Apakah kubu Muldoko atau kubunya AHY? Ibu milih mana? Bingung kan? Da ibu mah lain Demokrat. Mata dina TV ditanya rek milih saha sana Bapak teuing.
Nah, dalin Demokrat gitu. Sekarang belum lagi ekonomi Indonesia ini hancur-hancuran, Bu. Sampai yang namanya bantuan itu tingkah mana nepi nah. Ibu aya nu kengeng teu? Tuh gara ngaramak jujug henteu eta ngamak kausan aya. Pusat mah teu miluan. Ya. Salah sasaran, tidak tepat sasaran. Padahal berapa uang yang dikeluarkan untuk masyarakat ini? Ari nu teu anu didaftar teu meunang, ari nu teu didaftarkeun rada ka harti teh. Banyak hal lagi, belum lagi munculnya kemaksiatan, Bu. Yang pertama sekali pencurian, perampokan di mana-mana terjadi, Pak. Kalau di Jakarta itu biasa, di polsek saya saja, satu kecamatan, satu malam paling tidak 20 motor hilang. Kapolseknya kemarin ngomong, malah itu Rona harus digalakan. Rona maling-maling. Saya bisa jadi nu maling naoge, kena jadi kadinya. Belum lagi yang namanya pembunuhan di mana-mana, Pak. Ada suami yang membunuh istri, ada istri membunuh suami, ada anak membunuh bapaknya, ada yang membunuh kakeknya, dan macam-macam pembunuhan. Kemarin saja saudara Rian di Bogor membunuh 2 orang gadis. Sampai diungkap dalam TV itu. Cik itu negara itu juga kumaha, orang teh kumaha itu. Di mana letak salahnya itu? Oleh karena itu, disitulah pentingnya jamiah. Perlawanan terhadap kemaksiatan tidak mungkin dilawan oleh sendiri, Pak. Harus bersama-sama. Jadi orang pemetingan kudu singkil ya ngalawan kejahatan nu aya di daerahna. Orang pamengpeuk Ustaz Aziz sama harus singkil melawan kejahatan. Lamun teu kitu, wah bahaya, Pak. Kita terancam. Jadi secara politik kita kalah. Secara ekonomi juga hancur. Aing geus kitu teh dar teh pandemi, Pak, teu eureun-eureun. Sok leres teu, Bu? Disebut Allah da aya. Disebut aya heueuh. Nepikeun ka urang pamengpeuk mah Ustaz sabaraha hiji jadwal di pamengpeuk kabeh batal. Lamun teu boga pangeran mah geus riweuh we hirup teh. Hirup nganalkeun tina ngaji, ngaji dieureunkeun nya ngahulang we. Ya. Rajan aya hiji dua, pantara bener. Disebut tara bener teh ayeuna ngaji bulan hareup aya deui. Ayeuna can teh 28 poe rek dahar naon. Anu untung boga Gusti Allah, itulah iman. Sebab yakin nu ngatur hirup lain negara, nu ngatur hirup lain pribadi urang. Lain RT, lain RW, nu ngatur hirup adalah Gusti. Tah eta wungkul iman teh. Gaduh keyakinan, tegenek teu maleupmeuk, apapun yang terjadi semuanya tidak akan lepas dari tangan Allah. Ibu dan Bapak hormatan Ustaz, yang namanya hidayah, petunjuk itu, dalam bahasa mereka itu disebut dengan the guidance. Petunjuk itu guidance for our life. Bahwa petunjuk itu adalah pemandu kehidupan kita. Dina suasana jika kieu lamun teu boga hidayah, kacau, Pak. Aya barang nu saha wae bakal dicokot. Nya. Naon dipikahayang bisa dipigawe. Kalau saja kita tidak punya hidayah, hancur, Pak.
Ayeuna wae urang cacaknya kakene hidayah, anjur-anjuran hirup. Maka disinilah pentingnya hidayah. Oleh karena itu Al-Quran mengajarkan setiap kali sholat dalam Fatihah yang kita minta ihdinas, apa artinya Bu? Tunjukkan, tuh hidayah teh penting, guidance, memandu jalan hidup. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan abdi sadaya kena jalan anu lempeng. Unggah poe tetengah 5 kali minimal. 17 kali 17 rakaat. Semuanya baca Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Sok bayangkeun nutara salat rek mana minta petunjukna. Laras teu Bu? Urang nu salat ge lieur. Komo nutara salat. Hirup beuki riweuh, kebutuhan semakin ningkat. Mata tidak heran yang namanya pencurian, perampokan terjadi di mana-mana. Yang paling parah hari ini adalah apa yang disebut dengan prostitusi alias pelacuran, Pak. Perselingkuhan itu di mana-mana. Ada guru dengan guru, guru honor jeung guru honor. Ya. Wah, ini banyak sekali peristiwa. Pemuda dan pemudi sudah lagi diceritakan. Apalagi di metropolitan di Jakarta, Pak. Kita mau untung masih kene sisi gunung. Jadi laba rada kajaga kene, Pak. Kaera teh gede kene. Urang mah batur manggeus teu boga kaera. Bayangkan saja di Surabaya yang namanya tempat pelacuran meningkat banyak. Di Jakarta saja kemarin penggerebegan di sebuah kafe pada malam Kamis yang lalu. Bayangkan saja anak-anak muda sedang pesta meras dan sebagainya. Kenapa mereka tidak punya petunjuk hidup yang benar? Arah hidup mereka mana? Maka alhamdulillah ibu-ibu kedah syukur ke Allah. Ya. Maka daek ngaji kene gerak cicing dina karpet kieu, Nah teu boga karpet di imah nu leuwih alus boga. Maka diuk dinu kieu sugan we menang ganjaran kan gitunya. Beri serap deui. Oh, untung mama resep moyan. Ya. Jadi moe tarang. Biasana moto jadi motar. Biasana moe tongong jadi moe tarang. Mata kabarudak itu panempoe teh itu ngaji teh kudu nama kudu ti mana yang hareupna. Hah? Oh, berarti kudu ka ditu. Matak dipoe pinahkeun padium teh ka ditu. Keur mah ustadna mah siksa we lah. Ya. Ustadna mah disiksa we. Mata kadamel panggung alit di Wuhan sakedik hareupkeun ngarah aya songkoan. Rada kreatif seeutik atuh barudak teh. Jika ieu mah jiga rek nyiksa jelema deuleu. Rek tarikna kursi kieu diu kecenatan. Atuh da sarare kabeh kieu mah. Namanya no communication, teu bisa komunikasi. Kalau begitu Ustaz, apa sih yang namakan hidayah itu? Maka Ustaz akan katakan, hidayah itu adalah at-tariqatu al-mausilu ilal matlub. Yang namanya hidayah itu adalah al-mausilu at-tariqatu al-mausilu ilal matlub. Cara, jalan. Ya, nu bisa nganterkeun jalma kana tujuanana. Bapak reka Jakarta, bus kana tol. Nu dibaca naon? Petunjuk jalan. Jakarta, Soreang, Padalarang, Cianjur, Cikamuning, kan gitu ya? Yang dibaca itu apa? Petunjuk. Teu maca we petunjuk, celaka.
Komo nu teu bisa maca mah. Ya. Rerencangan Ibu Ani, Ibu Doktor Ani pada seminar di Jakarta jam 10. Sepeuting ngadamal makalah, Pak. Sabawengi ngadamal makalah. Nepi karek subuh teh karek beres. Di print kerbahan seminar ya. Antar ku supirna. Ka Grand Cempaka Hotel Jakarta Pusat ya. Ka supir teh. Siap, Bu. Angkat di Bandung teh ke subuh. Manya sana 4 jam tenepi. Da aya nama aya tol paling ge 2 jam setengah geus nepi. Bu, sapeuting nyieun teh nyieun ngadamal makalah tunduk. Reup meureunna mobil teh. Supir teu bisa maca. Bodoh supirna. Teu bisa maca, deuleu sugan teu bisa maca atuh. Kukurilingan di Jakarta neureun-eureun teh beak bensin. Jam sabaraha 5:30 peuting eta 5:30 magrib. Pas gugah nu gaduh mobilna. Jam sabaraha sana mang? Ka supir teh. Duka sana, Bu. Nah, geuningan geus peuting deui teh. Ya Allah, nah geuning geus 5:30. Apan seminar teh jam 10. Nah kumaha sana ieu teh? Da ibuna sana kulem wae. Apan dibedaan alamat nah mohon sana abdina teu tiasa maca. Allahu Akbar. Supir bodoh eta. Teu boga teu apa kana petunjuk teu bisa maca petunjuk tasabba. Bayangkeun lamun urang sararea teu bisa maca petunjuk Allah, sasabna rek ka mana? Hartosnya mau tidak mau pasti sasab. Hudang-hudang setengah genap atuh. Semen jam 10. Jamba mobil beak bensinna. Teu eureun kukurilingan we cenah. Matak tayeu Bu, ulah ngaji nunutan. Batur geus balik ieu moyan keneh. Cilaka ya. Nah disitulah peryoginya hidayah petunjuk Allah. Untuk menjalani kehidupan tidak boleh keluar dari Quran dan Sunnah. Hartosnya punya. Sok bayangkan lamun ibu teu bisa sholat rek ngagawean naon. Lamun bapak-bapak teu apa kana Quran kana hadis, lamun aya nu maot sholatna rek kumaha. Jika nama persis jika di lemur ustad sholat mayit teh make ruku jeung sujud. Ada rekul aduh 4 rakaat make ruku jeung sujud. Oh, takbirna lekoh Allahu Akbar. Hade nah make ruku jeung sujud. Ini akibat teu ngarti kana petunjuk Allah, kana petunjuk Rasul, pan era ku batur. Tatangga teh nah sana ieu mah salat naon saya teh lohor. Lain lohor sana salat mayit nah ruku jeung sujud. Ceuk nu salat teh nah henteu make ruku jeung sujud. Ya, nu teu make ruku jeung sujud mah lain salat, cenah mana-mana ge. Kan sarua ge. Susah. Maka itu peryoginya petunjuk Allah. Ya. Petunjuk Rasul. Itulah yang membuatnya indah. Di kalangan ulama membagi petunjuk itu hidayah itu ada 4 jenis, Pak. Anu kahiji namanya hidayatul wijdan. Apa sih hidayatul wijdan itu? Hidayah bawaan. Manusia, binatang sama dikasih oleh Allah. Hidayah wijdan, hidayah bawaan. Lamun cek orang Eropa namanya insting. Ya. Insting itu adalah hidayah bawaan.
Seperti bayi yang baru lahir, ya, lamun lapar pasti cerik. Nah, sana itu orok teh cerik wae. Ai gara susuan sana tuh. Luarkeun we AC burahol we. Rek na angkot na eueuh ka era emak-emak. Nya, jembling budak teh. Oming rek ngaparanjuk meuni atoh. Meureun cerik geus lila, lapar hayang nyusu disuguhan ku makna. Meuni pereumbeun tah adeuh. Dibere ASI. Tapi hiji waktu bakal ngalaman budak cerik, mana mere ASI, tapi budak mungke gegideug. Wah, sana ieu mah popokna baseuh. Buka we popokna teh. Jembling. Oh, lain lapareun sana aya teu ngarenaheun awakna. Kareunang. Ting naon bahasa kareunang teh atuh. Kareunang teh deukeut jeung Ranginang. Ya. Atos bere ASI. Ganti popok nangis keneh wae. Kunaon sana aya budak teh teurik wae. Geus disusuan atau sana mah. Nah atuh teurik wae ganti meureun popokna atau sana mah. Ah, sana burung ti kelai, bawa ka dokter. Dari mana ibu itu tahu bahwa anak itu sakit? Cing Ustaz rek naros, nah orok nyarita. Di mana atuh urang make apa? Cerik budak, itulah hidayatul wijdan, bawaan, Pak. Kartos tebu. Jadi lamun boga budak cerik, maka berarti harus bijaksana. Bisa jadi lapar, bisa jadi tengenah cicing, bisa jadi gering. Sarua, Bu, bapak-bapak ge. Lamun bapak-bapak jeba-jebi. Ya, ulah diantap, buru-buru bere ASI. Gua mau teu pereumbeuntan ge lo mah. Lamun geus umak-amek, sarua jeung budak. Da aya dalil. Budak ngakolot mah balik deui ka. Tuh, dalilna teh meneces. Huntu jadi eueuhan deui. Teuli teu ngadenge deui. Tak gitu, Bu. Hidayatul wijdan. Hidayah bawaan. Kalau nggak ada hidayah itu, manusia bisa mati semua. Ngetak lamun orok lahir, tecerik, suster nu bingung. Sok dicibit. Begitu lahir, cibit, ngagoak. Alah, cager, alhamdulillah. Lamun tecerik-cerik berarti budak teh maut. Itulah yang menjadi hidayah. Ternyata bukan hanya manusia, binatang pun punya. Ya, hidayah seperti itu. Hidayatul wijdan. Anak emek. Ayo disadar. Wah, anak emek karek lahir kakek 3 poe. Aya nah ka mana indungna ieu teh. Sing urang teh indungna teh nyelap we dina tatapakan. Teu kapanggieun ku anakna. Panggih we. Ngagenyol we jempling we anak emek teh. Nginum ASI indungna. Mending hepe pereumbeun tah. Aduh, anak emek teh. Kenapa dia? Karena dia punya hidayah. Hidayatul wijdan. Bawaan, Pak. Yang kedua adalah hidayatul khawasi. Apa hidayatul khawasi? Petunjuk yang berkaitan dengan alat indera manusia dan hewan. Sama dikasih sama Allah. Hidayah tadi yang satu wijdan, Allah kasih binatang. Hidayatul khawasi, Allah kasih juga bukan hanya manusia, hewan pun Allah kasih. Hidayatul khawasi ini
Allah ngasih kulit. Kenang tuken panas budak teh, riet henteu budak teh. Tara diletakan. Bukan budak teh pararanas letakan sana bisa riet. Tara sabak we ku kulit. Ya apa ya? Itu kopi teh ngebul panas henteu. Sabak ku kulit. Ya. Cobaan we karek terus diinum wah. Letah, Pak. Bodas we letah teh ka panasan. Tapi kulit indah. Oh, panas keneh. Entak lamun namu kulit teh penting. Saya teh panas tawati. Allah ngasih mata, pendengar, penglihatan. Karena ngabedakeun warna, Pak. Ieu mah beureum, ieu mah hideung, ieu wah ibu-ibu nu koneng, nu beureum, nu belang, nu lieur, Pak. Acuk bapak-bapak sami nu jaketna hideung nu kenapa kita tahu? Allah ngasih hidayatul hawasi lewat pandangan. Penglihatan. Pendengaran. Waduh, untuk mendengar suara sana ieu mah sinami. Sah sinami teh eta tetangga sana cerewet pisan. Padahal neuleuh ge benteu. Ngan bisanna oh si eta nu cerewet mah moal henteu. Tina mana apana? Panguping, Pak. Bisa membedakan mana ieu lagu dangdut. Wah, ieu mah Romai Rama ieu. Ieu mah moal henteu ieu. Saya wah ke Uut Permatasari ieu. Iya. Oh, si Inul. Keperke mah Inul. Ayo sah, Rita Sugiarto. Alah, apa? Dia banguping, dia baningal ya. Itu luar biasa sekali, hebat banget. Us, komo ayeuna usum si Andin, Pak. Waluh, atas si Andin. Ayeuna teh beda nama si Nino jeung si Elsa keur damai. Tapi si Nino masih si Elsa gegebegan kene. Sabab eta anting bet aya di Andin. Padahal anting teh anu Elsa. Jatuh pada saat membunuh Roy. Wah aing kapanggih. Najan Nino geus damai tapi hati Elsa can damai. Beda jeung Aldebaran. Jeung Andin keur honeymoon. Woi, saena teh jana si Rena nu ngadat. Nu bingung Ibu Sarah. Jeung Ibu Rosa itu kumahakeun budak teh hayang ka bapana wae. Nelepon si Nino dicarek ku si Aldebaran. Teu meunang ada hubungan lagi dengan anak saya. Ya. Riweuh. Nu hade pun bojo. Ditelepon jam 7:30 teh Ibu nuju naon? Sana ieu teh Bu Juju rencangna. Nuju nonton ieu sana Adin. Si Andin jeung saha sana Ibu di bumi jeung si Al. Edan sana si Al aya kadinya Ibu si Alnya. Al Ustad. Wah, meni bunga bojo boga si Al Ustad. Itu mah Aldebaran, ya mah Al Ustad. Sampai yang begitu saya tahu. Kenapa? Ustadz itu harus peka melihat peristiwa. Apa yang sedang digandrungi oleh masyarakat. Dan bagaimana pengaruhnya. Lihat saja pengaruhnya hari ini. Masyarakat itu lamun ningali Aldebaran ibu-ibu. Muni hayang ngerowot teh kiruna. Nah, loba duit coba kasep. Ngerukan teh sok na TV teh. Nya kabita, kul duitna. Nya teh kabita kumaha jaba ngorakeun jaba mancung duitna loba ari di mah gigireun aki-aki nurus tunjung.
Ya bagogoy wae batuk wae odot. Bau we belenok geus teu hayang aing. Itulah kehidupan sekarang masyarakat. Saya sedang memantau bukan filmnya, dampak dari film itu. Nepikeun ka bapak-bapak begitu ningali si Elsa temak sana ku aing ku bebedilan. Tipina. Geuleuh ka si Elsa teh sana ngabohong wae. Ini kan pengaruh perilaku. Sekarang saya sedang diteliti mahasiswa saya dampak tayangan sinetron ya Andin terhadap perilaku masyarakat di Indonesia. Apakah positif atau negatif? Ya, ibu-ibu, bapak-bapak hormatan Ustaz, itulah hidayatul khawasi, ya, luar biasa. Anggota badan itu anugerah ilahiyah, tetapi Allah katakan, walakin aksarun nasi la yashkurun, hanya saja banyak manusia yang tidak pandai bersyukur. Bisa ningali teu dianggo. Maka Al-Quran mengatakan, aku sediakan penghuni neraka jahanam bagi jin dan manusia. Manusia potongan apa ya Allah? Maka Allah jawab, lahum qulubun la yafqahuna biha. Ya, manusia yang punya hati tetapi tidak digunakan sebagaimana mestinya. Walum ayunun la yubsiruna biha, adalah manusia yang punya mata tetapi tidak digunakan sebagaimana mestinya. Walhum ayunun la yubsiruna biha walhum azanun la yasmun, dia punya pendengaran tapi tidak anggo dina kasayan pangupingna, maka Allah katakan orang itu bisa lebih jahat ketimbang binatang. Kenapa? Apalagi ditambah hidayah yang keempat, yang ketiga. Itulah hidayatul akli. Jadi hidayatul wujdan, hidayatul hawasi, hidayatul akli. Binatang hanya sampai 2 saja. Binatang tidak punya hidayah al-akli. Maka lamun manusia itu jahat, bakal lebih jahat ketimbang binatang. Kalau binatang jahat, hanya sesuai kapasitasnya. Sebenarnya binatang tidak ada yang jahat. Belit, maling beas, maling pare, ya. Ini ada apa nggak butuh, reka mana nurutna, menteka urang. Nya lares teu. Kucing, maling lauk, wajar dah hayangan di badai bagian teu. Sampai diuji coba, jahat jelema, jahat sato. Itu dilihat saja diuji coba, Bu. Di Sumedang itu hui apa namanya? Nah, hui celembu. Di Sumedang tukang hui celembu ya di Sumber. Ngagunukun hui celembu wadahan kana tolomong ageng. Inu tolomong ageng ukuran 2 meter ke 2 meter buleut. Bus we didinya hui teh. Panggil weh monyet. Buru 2 titir tangga di Sumber. Tapi monyet sajahat-jahatna teu wanieun anu nyokot 2. Hiji leos. Nepikeun ka saep ku monyet. Pinuhan deui. Ku tukang hui teh. Panggil we jelema. Goblok teh ngaleut mawa karung, Pak. Monyet maueun mawa karung. Yang memawa karung. Bener jelema mah. Paingan cek Allah, walaqad darana li jahannam katsirun minal jinni lahum qulubun la yafqahuna biha. Walum ayunun la yubsiruna biha, walum azanun la yasmaun. Ulaika kal an'am bal hum adallu, bahkan lebih sesat ketimbang hewan. Diuji coba ternyata benar. Inilah hidayah yang namanya hidayatul akli. Jadi lamun jelema mah jahat geus make akal. Sasatoan jahat teu make akal. Yang terakhir namanya hidayatul ad-din, hidayah agama.
Dan itulah yang meninggikan masyarakat atau manusia dari hewan. Karena agama yang menjadikan hidayah dan petunjuk. Dalam Islam kita punya Quran. Dalam Islam kita punya hadis Rasul. Itulah sumber-sumber hidayah. Sok bu, lamun orang teu make Quran jeung teu make hadis. Hirup urang rek jiga kumaha tanya sok kana diri sorangan. Jahatna urang rek jiga kumaha. Ya. Waduh, gerak komo. Awak janggung gede. Ya. Borongongong. Kumis. Wah, jiga tarang hawu deuleu. Hah? Jangot dipanjangan. Buk diikat. Ya. Kagamar lamun teu make hidayah Allah rek jahat jiga kumaha. Ya bapak-bapak sakieu karasepna lantaran aya di hidayah Allah. Teu wani. Yang duit di jalan teu wani nyokot kecuali disalabarkeun. Ieu nusaha. Naha menikah kitu boga hidayah. Ya. Tapi orang yang gak punya hidayah lain mangih duit. Duit nu aya ge di Koreaan. Korupsi ngaranna. Menteri Sosial seberat triliun bu kamari. Kantong nawai 3,5 miliar. Lamun 3,5 miliar kantong nawungkul, kantong istrina, eusina rek sabaraha. Manya deusian cau juga nuruti onangan. Kantong 3,5 miliar deusian cau jeung wajib. Nu balik ti onangan menerima rekis naon sana teu eta teh duka sana da anu abot sorangan. Matak dina video muncul nu keur kaonangan luak liuk nu bogana asup. Ngan rata-rata ibu-ibu nu kitu kaltut. Matak nu kaonangan masuk mawakan. Bapak-bapak mah rengoh tar mawa kantong bu. Eta teh penghinaan ka ibu-ibu. Harus hilang citra itu sumaha ngarah urang bersih mata kaonangan tong mawa. Sing rek naon mawa kantong. Ai moal aya nu diasupkeun mah. Nya punya. Di waktu aya mama jeung insuna kaonangan teh. Meureunna eta teh akina nungguan di imah. Eta urut lain urut mun karek di eta lebar mun asupkeun kana kantong. Ya, aya goreng lukmas asupkeun kana kantong. Mak, cek insuna keur naon sa mak, mangke di kantongan. Apan boga ucing di imah. Nah, mak da mang mah urang mah teu boga ucing. Aja dog sana sia. Ngomong wae, apa naki sia neuleuh. Eta kasalaki dianggap ucing. Ibu-ibu bapak warahmatullahi Ustaz. Oleh karena itu disitulah hidayah menjadi bagian terpenting. Yang keempat, hidayatuddin, hidayah agama. Alhamdulillah, Ibu Najan Serap ngaos setia. Nu wanieun ini. Kan? Ibu mah usah nulieur. Betah keneh nya Bu. Di mama kalah ingat kana hutang, ingat ka incu, ingat teu ngeunah. Di dia memoyan ngeunah. Jadi ibu-ibu bapak, inilah yang penting. Oleh itu hidayatuddin adalah hidayah agama. Yang tadi saya katakan, Quran dan Sunnah menjadi sumber hidayah. Maka dibagi dua, hidayatud dalalah dan hidayatut taufik. Hidayah agama itu ada dua. Hidayatud dalalah, hidayatut taufik. Hidayah dalalah naon? Naon dijelaskan di dalil Quran. Aqimus salat, dirikeun dalalah. Nah ibu salat aya dalil. Wa atuz zakat, nah ibu zakat aya
dilalah. Sekedap deui kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ibu saumnya. Nama ke saum? Aya dalil. Hidayah itu dalal. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sabila. Jangan dekati zina karena itu jalan hidup paling jelek di dunia. Kenapa Bapak tidak melacur, tidak zina? Aya dalil nu nyarek. Kenapa Ibu tidak melacur? Aya dalil. Lamun urang tak apa dalil mah wah gabras-gabras meureunan. Bapak-bapak tekop aya nu montok dia diudag. Nya. Tekop aya nu herang-herang wah diudag geduli. Moal teu beda jeung sapi. Lamun teu boga agama mah. Maka disitulah luar biasa Allah memberikan membimbing hidayah kepada kita. Hidayah itu din, agama. Cuman persoalan nasah setiap zaman nu ngarti bisa ngamalkeun dalil? Belum tentu. Saya tanya, lamun aya nu berzina, apa dia tidak tahu zina itu dosa? Lamun anu zina, nah teu apaleun zina teh doraka? Apaleun teu? Dalil apaleun. Nah, geuningan sapal dalil tadi masih migawe tidak punya hidayah taufik. Nu korupsi apaleun korupsi teh doraka? Nah, geuning korupsi wae. Hidayah taufik tidak ada. Oleh itu yang paling mahal adalah hidayah taufik karena mutlak milik Allah. Rasulullah SAW pada saat paman Nabi namanya Abu Thalib bela terhadap Islam. Nabi mau dibunuh, dia yang menghalangi. Ya, Nabi dicekal dakwah, kata pamannya, teruskan Muhammad. Aka emang saya di tukang tongkeng. Bela sekali sampai dia mau mati membela Islam. Nabi mau hijrah, mau diterpung dibunuh. Sok. Manehna nu ngabela. Tetapi tidak dalam cerita bahwa waktu rek maot ya pamanna pas bade pupus Nabi nangis. Ngaha teu nguping maca syahadat. Iya kan? Sampai jeung Abu Jahal parebut. Geus Muhammad antepkeun we sapaehna. Sana emang entong gitu. Itu kudu menang hidayah. Sampai Allah ngadoa, ya Allah berilah pamanku itu hidayah. Dia besar sekali jasanya terhadap Islam. Apa jawab Allah? Kata Allah dalam Al-Quran, innaka latahdi man ahbabda. Wahai Muhammad, engkau sebagai Nabi tidak bisa memberi petunjuk kepada yang engkau cintai sekalipun. Jadi hidayah taufik jelas tidak bukan milik manusia tapi mutlak milik Allah. Ini jadi masalah kumaha sangkan jadi milik urang. Hayang ngadoakeun incu ya, hayang jadi jelema nu saleh bisa ngalaksanakeun agama laras banyak. Sabab investasi urang teh ngewati di anak-anak maloba harta mah teu boga. Kan gitu ya. Nah, gimana caranya supaya kita dan anak-anak dan generasi kita mendapat hidayah taufik. Ya, kenapa dengan agama itu manusia mulia? Sampai Allah katakan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya. Kenapa manusia takwim, ihsan takwim? Bentuknya bagus, bukan wajahnya dan cantik dan ganteng, bukan. Hidayahnya lengkap. Ada hidayatul wijdan, ada hidayatul hawasi, ada hidayatul akli, ada hidayatul din. Lengkap manusia, maka Allah katakan, aku ciptakan manusia sebagai makhluk yang terlengkap. Sedangkan binatang hanya nepikan nomor 2, teboga akal, teboga agama. Hartosnya punya. Ya. Kayak itu buat ngelukil itu.
Siap, pametingan. Oh, paingan nunutan haneut meureun ngeunah gemel teh. Siap kali deui, pametingan. Takbir. Kali deui, pametingan. Takbir. Aduh, komo mun jiga ustad ya, can monok. Ayeuna kahaneutan nya. Otak teh geus kurang beres. Bu, bagaimana kita ingin dapat hidayatul taufik? Tangan hirup menang bimbingan. Sebab tadi panghesena Nabi wae tidak bisa memberi hidayah komodi lamun urang. Ustaz mau kasih rahasianya. Bagaimana Allah memandu dengan hidayah. Ada 5 jalan yang harus dilakukan oleh Bapak dan Ibu. Bagaimana supaya mendapat hidayah taufik. Nyambung teu buka hartos teu? Hartos ya Bu ya? Oke. Bagaimana sih Ustaz kalau begitu ingin dapat hidayah taufik? Maka yang pertama sekali, mari kita perhatikan surat Al-Ghafir ayat 60. Al-Ghafir itu Al-Mu'min. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya? Maka Gusti Allah kata kunci untuk mendapat hidayah taufik. Yang pertama sekali, kata Allah, berdoalah kamu kepada Allah. Ada rajin ngadoa, tidak boleh tidak berdoa. Karena hidup adalah doa. Ustadz, bisa jadi ajengan lantaran menang ngadoa. Bisa ngadoa pun bojo, pun biang, pun bapak. Bisa doa nusaranes ya. Yang jelas doa bisa jadi Ustadz. Iya. Ustadz bisa ke Mekah, bisa doa nu jadi kolot. Diijabah, kolot namanya sekamana, tapi doa karek diijabah. Harus apa? Iya, numawi. Mujarab, ya Bu ya. Matak sedih, Ustadz mah tos tegaduh ibu, tegaduh rama. Sedih Pak. Hilang peluang doa dari orang tua. Kecuali kekuatan diri kita sendiri. Bagaimana kita doa pada Allah. Kenapa harus doa? Tidak ada doa yang tidak diijabah, Bu. Cuman cara Allah ngijabah doa ada tila. Ada 3 cara. Ada bila auqat, ma'ala auqat, wa ba'dal mamat. Cara Allah ngijabah doa teh hiji, langsung diijabah. Jika Ustadz kamarita, witi kampus karena motor, lulumpatan, paudak-udak jeung hujan, eta ni hujan geus alah poek eta. Malah di dago mah geus lungsur hujan teh Pak. Ngadoa ka Allah, ya Allah mudah-mudahan ditahan Gusti, kayak geus dugi ka bumi ulah wara hujan. Iya tahu berapa juta kubik air yang akan turun Allah tahan. Begitu dugi ka bumi, bret teh hujan ageng. Berarti doa saya diijabah. Ada lagi doa ma'al auqat, membutuhkan waktu dijawab ku Allah. Tahun 86 Ustadz nikah, berbarengan kakak saya mau ke Mekah. Nepangan pun lanjut, mereka Mekah, mending ngantri jelema mapai ngadoakeun sana mang salamat. Abdi pangdoakeun. Aya meureunana sabaratus jelema datang. Tahun 86. Dar teh hate, Gusti aing hayang ka Mekah jiga lanceuk. Teurik ka Gusti Allah ti peuting. Ngadoa teu eureun. Dan ternyata diijabah tahun 2005. Dari 86 2005 sabaraha tahun tah? 18 tahun kakara diijabah ku Allah. Doa tidak ada yang tidak ijabah. Semua doa diijabah. Hartosnya banyak. Yang ketiga, doa itu diijabah badal maut. Mun ngadoa geus maut kakara diijabah. Ustaz gaduh guru ajengan mutar itu di lemur, di kobong.
Boga budak lalaki 2 sapantar jeung ustad adi lanceuk. Bangorna taku eta. Tapi mengajenganna soleh ngan ngadua wejigana teh. Kau pengaji dekeuten haharewosan. Sian waduk sareng ngaji teu ngada kalongon, hayum ning lalajo wayang ngagelo. Ka urang teh hayu ngajakna teh. Kana teu cager. Isukna adina geus ngarewas. Sana si Aasan eta ngajemput. Naonnya? Sandiwara rame cenah euy. Ngajak lalajo, aduh eta anak ajengan. Tapi mengajengan muhtar soleh Pak, ngadua. Begitu ramana pupus. Teu nyangka saha nu nganggap ngaji getara. Tapi begitu ramana pupus, di doa ijabahna di doa dia kabul ku Allah, doanana jadi kiai. Ngadak-ngadak bisa ngaji, ngadak teka arti. Berarti Allah ngijabah doa manusia. Oleh itu Allah berfirman, "Ud'uni astajib lakum." Doalah pada Allah, Allah pasti ijabah. Entak ibu, lamun putra yang soleh, putri salira yang soleh, cucu mantu yang soleh, doa. 1. Ingin mendapat hidayah taufik. Ustad buru panas, sarua dulu. Ustad ngesang mah, merukan ustad teu ngesang. Ya? Apa sih yang kedua? Manya teu dianggeuskeun melebar, Pak. Ngonang ustad teh cang tantu aya waktu deui. Ese palah terus terang we, lain tak kabur. Ustadna Rukmansa ti Bale Endah. Ngeus 4 kali nelpon hayang dipengajikeun. Kakara dikabulkeun ke 11 April itu ge lamun daekeun. Ngeus 1 tahun setengah minta ngaji. Ya ada teu bisa atusan ada mentana jeung bantrok jeung nu ngeus. Kakara bieu dijawab cenah mun 11 April jam 7 kakara bisa. Lamun jam 5 mah jam 4 jam 2 geus moal bisa. Sabaya dulu saja. Dae ke jam 7 heug mun teu mah nya teu jadi dewa. Nu kasabaraha Bu? Nu kadua naon deui nu kadua deui. Maka nu kadua teh sanes ingin mendapat hidayah taufik, maka disebut dengan raudhah. Ar-raudhah ya. Al-wahidah au raudhatul munfaridah. Bahasa urang mah kedah wayahna konsentrasi dina saat ibadah. Khusyuk na ibadah, Pak. Lamun hayang menang hidayah taufik, maka mau tidak mau khusyuk di dalam ibadah. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Muzammil, "Wadhkurisma rabbika wa tabattal ilaihi tabdila." Ayat 8. Ya, kabarudak ngora kudu loban Al-Qur'an. Kudu apal ayat teh. Saayat 2 ayat teh kudu apa? Ya surat ieu ayatna lamun komo lamun hayang jadi ustad juga ustad mah. Ulah hayo-hayo jadi ustad mawa taswiran. Jaba keur kieu mah eueuh mimbaran, jaba kieu kumaha? Lamun ti peuting kumaha lamun aliran? Teu kabaca deuleu ayat Quran teh. Nya, kagamar teu. Harus biasa mencerdaskan diri dengan agama. Tuang supoko bahasa nu kadua wa tabattal tabdila. Harus konsentrasi dalam ibadah, lebih khusyuk dalam ibadah. Ibu sok khusyuk salat tarabu. Hah? Sok khusyuk salat tarabu. Hah? Sok malaweng salat, Bu. Moal teu. Komo keur kieu mah ingat kana tan masak naon, naon. Kana dahareun ibu-ibu. Nu ieu can di dahar geus mikir deui naon sakeun engke. Lieur lah jelema teh. Tak Gusti Allah wa kana insanu ajadala wa kana insanu dalu menjahula jelema mah nya dolimnya bodoh.
Nu ieu can didahar geus mikir deui keur nu engke. Untunglah Allah nanyakeun ka urang. Nya. Ait nu katilu buru Ustaz cenah ieu tunuh. Kacipta lamun geus kaimah engko lepak saeutik na kursi burung tibra atuh da. Maka nu katilu teh aya sanes. Rabbi habli hukman wa alhiqna bisolihin. Ya Allah, berilah aku kehikmahan, kebijakan. Maka bergaulah dengan orang-orang ingin mendapat hidayah taufik, harus bergaul dengan orang-orang soleh. Gaul jelema teu cager, geus moal bener, Pak. Gaul jeung tukang minyak ka bagian sengitna. Nya. Jauh tukang maling ka bagian gorengna. Karena pergaulan itu bahaya. Memberi pengaruh 85%. Apalagi bagi anak-anak. Ayo nama ibu-ibu. Nges nini lantaran gaulna salah. Marake baju ponok, celana ponok, senam, guyat, gayot. Alah. Leheung mun bujur teh neungtreung kena menggeus para reot. Geus pinu kuhuis. Kieu we dangdutan. Elah. Yang naplek we aing mah. Bukan tidak suka, tapi jangan sampai membuka aurat. Laras, Bu? Kuduna mah Ustaz lalaki resep ningali bujur teh. Aing mau borah teuing deuleu era. Era parada leheung mun alus mah deuh ampun. Bitu si sekolah tu pinuh borok. Urang baheula leluncangan wae keur budak. Ting songo ka sawah wae. Tet nu kaopat. Naon deui cenah Ustaz? Nu kahiji doa, nu kadua konsentrasi dalam ibadah, nu katilu gaul dengan orang soleh. Nu kaopat. Maka Allah berfirman lagi dalam surat Al-Qasas. Al-baqiyatus shalihat khairus sawaba wa inda rabbihim khairus sawaba wa khairu maradda. Ari amal soleh teh jalan hidup nu panghade-hadena keur bekal hirup di dunia sarta keur bekal hirup di akhirat. Maka yang keempat harus banyak amal soleh. Pak, kalau orang banyak amal soleh, maka hidayah Allah akan berikan hidayah taufik. Dan Rasul itu selalu dijaga, diraksa oleh Allah dengan agama, karena Allah memberikan hidayah taufik. Karena Rasul orang soleh, karena Rasul orang yang paling banyak amal, karena Rasul orang yang khusyuk dalam ibadah, dan Rasul yang rajin berdoa. Ustaz, terakhir. Apa sih Ustaz yang terakhir? Yang terakhir, maka Allah memberikan lagi bimbingan dengan Al-Quran. Bukan hanya sekedar harus berdoa. Bukan hanya sekedar harus konsentrasi khusyuk dalam ibadah. Bukan hanya sekedar bergaul dengan orang soleh. Bukan hanya sekedar banyak amal soleh. Maka yang kelima adalah walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Harus berani berjuang, berjihad untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Kudu maksa milari kasayan hayang panak jeung ridho Allah. Rek ngaji kieu teh Bu, hoream sangapeung mah. Hoream mah tunuh keneh mending ngagolel. Enggak, harus ingat bahwa hidayah taufik akan dapat ketika kita punya semangat berjuang. Bagaimana kita mendekatkan dan meraih ridho Allah. Hanya dengan itulah hidayah taufik akan sampai kepada kita. Hadirin jamaah rahimakumullah. Itulah pointer-pointer pagi hari ini. Saya yakin kalau ibu mengecam dari awal sampai akhir, akan banyak hikmah dan banyak barokah bagi kita. Berapa ayat yang saya bacakan, berapa hadis yang saya bacakan, ya,
Ini sangat penting bagi Bapak Ibu semuanya. Karena kecintaan saya terhadap jamiah, bagaimana membina jamiah ada dalam Quran dan Sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, kata terakhir, ibu-ibu, wayahna, ya, salah satu kata kunci bagaimana mendapat hidayah taufik selain dari yang 5, suami harus bagaimana pada istri, istri pada suami. Hormatilah suami. Sayangilah istri. Sebab nu bakal ngizinan urang menang hidayah taufik adalah keluarga. Ya, nepikeun antara salaki jeung pamajikan mah teu bisa dipisahkeun. Lamun carogena guru maka ibuna ibu, lamun suamina RT ibuna ibu, lamun suamina RW disebut ibu, lamun camat disebut ibu, lamun sakina tukang urut disebut naon bu? Nah jadi burut. Ibu mah geus menang. Ya, itu sajalah ibu-ibu yang saya hormati. Jadi ulah yang burut. Insya Allah kaping 21 Ustaz ngaji di Spen. Hah? Ummu Kulsum ya? Masjid Ummu Kulsum, Ustaz Dodi ya? Pak Haji Dodi. Spen saya akan membahas tentang saha jelema teh. Jadi ayeuna teh san ngarti jelema teh saha ya teh. Saking ngajajar teh jelema lain itu. Oleh itu pertanyaannya, siapakah manusia itu? Saya akan bicara tentang usul-usul manusia. Dari mulai deaksoda, dari mulai wah pokoknya hebat deh. Insyaallah. Mangga nu waktu hadiran serta Ustaz ngadoa, mudah-mudahan Bapak Ibu sadaya pasien sehat walafiat. Rupina sakitu nu kasangakeun hapunten nu kasuhun ka para pemuda oge ka pemudi pelaksana kegiatan hatur nuhun percantan Ustaz, ente beruntung bisa mengundang saya ke sini, luar biasa ya. Sukses Pak. Jarang sekali saya bisa hadir. Ya, ini dari bayangkan saja dari 2 tahun baru sekarang lagi ke sini. Karena memang padat sekali kegiatan saya. Oleh itu bahagialah para pemuda selamat dan kita akhiri dengan doa sama-sama. Ibu tuturkeun doa Ustaz ngaran teku corona. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Allahumma inna nas'aluka minal barosi. Sekali lagi, Allahumma inna na'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Allahumma inna na'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Hartosna kieu Bu, ya Allah mudah-mudahan abdi sadaya nyalindungkeun diri ka Allah tina penyakit kusta, tina penyakit stres juga nu gelo, tina penyakit lepra nu maot ngadadak, sarta mudah-mudahan tina corona anu nuju pandemi lebih nyebar, anu akibatna awon kanggo abdi sadaya. Amin ya robbal. Bapak Ibu hatur nuhun, mudah-mudahan doa orang dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.